Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Alah, pendak dari sarang pemirtubnya. Lain, naon Mang Celrek nanya naon ka? Nu kamari teh ning, nu kamari. Mana? Eta hubunganana Sundalen sareng Nusantara naha Nusantara asal nama Nusantara weh tadina teh. Jadi dipengokeun jadi Nusantara hungkul. Oh, tak eta nu matak aya catetan ge ari urusan eta mah teu meunang salah. Oh iya, leres. Teu meunang salah dina obrolan teh. Jadi anu kamari ieu teh ya dibahas eta si Jambu Dwipa teh geuning. Di wilayah tataran nu gede. Itu teh perubahan nami anu biasa diucapkeun ku jalmi jadi kebiasaan nyebatkeun wilayah Suwarna Dwipa eta teh. Suwarna Dwipa teh eta teh kirang langkungna 12.000 tahun yang lalu teh. Jadi heubeul pisan teh. Eta aya kitab dina kitabna ditulisna teh dina Ramayana eta teh. Dikenalna Suwarna Dwipa tapi tempat yang sami nu sami keneh berubah deui namina teh. Jadi Dwipantara disebutna teh wilayah eta teh nu tadi ta eta mah dina klasik Sangsakerta literaturna teh kirang langkungna abad 12-an. Abad 12 apal tuh tahun 1100-an. Oh nya. Ya kan? Tatidinya robih deui manehna karek sok disebut Nusantara. Eta abad 14 abad 15 dina klasik literatur Kawi eta teh. Kawi teh wilayah urangnya Jawa Kawi, Sunda Kawi, wilayah eta lah nya. Abad sakitu nembe disebut Nusantara. Kadieuna disebut Indonesia atau Hindonesia cenah. Dina Indos jeung Nesos. Tah eta ngaranna teu meunang salah nu nyebutna teh James Logan. Tahun 1818-an nya kirang langkung. Nembe we Indonesia mah di Berlin eta 1884 eta teh. Oke. Saha jalmina Adolf Bastian nu nyebatkeun Indonesia. Jadi lamun tadi naon hubunganna nya eta memang eta keneh. Hanya perubahan nama dan wilayahna tos aya nu tilem. Gara-gara air laut naik teh tadi. Gitu. Jadi aya hubunganna teh hubungan pisan malihan mah raket. Biasa dipisahkeun pokona mah. Tah kieu Kang Budi. Ikatan. Nu dibaca ku alo oge nya aya disebat Sunda kecil, Sunda besar. Tah. Teh naon? Nah asal nama kecil terus ke Maerot jadi besar gitu kumaha. Bisa kana wae. Samana wae. Bisa wae pan diurut ke Maerot teh Sunda teh. Mane mun hayang ngaleutikeun aya mah irit. Lamun hayang ngapanjangan aya deui. Naon? Samsat. Tah, nanti eta teh naon Kang Sunda kecil Ari besar. nu disebut aya engkena karena menjadi kepulauan gitu nya, Pulau Laleutik di urang teh. Data dina mah ngageblek gede gitu nya kontinen teh atau dataran, tiba-tiba air laut naik jadi kapisah.
Maka aya wilayah nu disebut wilayah Sunda Besar. Meliputi mana wae Sunda Besar teh, Sunda Besar tuh Kalimantan, Sulawesi, Jawa. Gitu. Ai Sunda kecilnya eta kepulauan-kepulauan nu lain sampai Nusa Tenggara Timur dan lain-lain. Jadi kabagi dua teh disebutna teh garisna Walacea atau Walasi ya. Antara setelah Bali kaditu Sunda kecil, Bali kapali dia Sunda Besar gitu. Gitu eta teh. Tanu dimaksud Sunda kecil, Sunda besar tadi hanya sesebutan unggul, tapi istilah Sunda besar, Sunda kecil ya di peta tahun 1667 aya. Tahun 1775 aya. Tahun 1862 aya. Tahun 1980-an masih aya. Duka di peta zaman ayeuna aya keneh teh Sunda besar, Sunda kecil teh istilahna. Teu aya. Nah, bisa gitu teh. Nah, sok. Si Prima nu salah mah ya. Anu mah teu terang naon di Nah, aman da aya. Kuruna mah aya, Prima nah bieu teu aya. Aya nu butuh bantuan pernapasan? Cager. Beres. Sehat, jangan baringkas. Tuh, sehat. Tinggalna rada tegang. Tapi abi teu naon bade naros beh. Sok. Pan tadi abi di ditu menyimak. Aya Sunda besar, Sunda kecil. Terus antara naon teh hubunganna jeung Nusantara jeung Sundalen. Terus aya nu tilem. Heeh. Eta nu tilem apakah sewaktu-waktu lamun diurak urang bakal bijil deui? Bijil moal. Yang kudu urak segala. Agak belut wae. Hayang bijil mah gambil ku hulu jangkrik we gere. Eta mana ge sarua ka mana wae make yang diurak atuh. Urak segala rupa, hanya pulau diurak. Euy, supaya Nah, eta teh pulouna teh seueur eta teh. Nya Sunda kecil ya nya. Pulau Komodo termasuk teh Flores, Palawe, Adora, seueur pisan dugi ka Pulau Rote teh di handap. Eta teh kepulauan Sunda kecil. Sunda kecil. Termasuk teh. Abi mesen rote bakar. Rote. Aduh Gusti. Karena tuangeun we uteukna teh. Aing lieur. Tata ieu Kang Budi. Ari ayeuna aya teh nya prasasti atau peninggalan sejarahna buktina kitu antara Sunda kecil, Sunda besar. Atuh eta mah gampil. Waduh. Urang ulin ka Bali. Ya, Bali teh dulu kantor gubernurna itu di Singaraja. Jadi aya gedung ya bangunan bekas peninggalan kantor gubernur. Di dinya aya prasasti masih ditulis. Kantor Gubernur Sunda Kecil. Alah. Apal teu ieu dongeng I Gusti Ngurah Rai, pahlawan urang teh. Bandara. Nya eta teh kan sosok jalmi. I Gusti Ngurah Rai teh meninggalnya eta dina puputan teh perang Margana disebutna teh di daerah Tabanan. Di dinya didamelkeun monumen bersama 1.300 kurang leuwih pasukan anu meninggal. Eta apal teu ngaranna Markas Besar Umum disebutna Dewan Perjuangan Republik Indonesia Sunda Kecil. Eta mah dibuka ge gampang atuh di Google ge aya. Bisa diakses eta teh. Anu paling anyarna deui Nya. lamun urang resep muka informasi aya undang-undang darurat disebutna. Undang-undang darurat nomor 9 tahun 54 pami telepat atanapi 58 54. Eusina naon? Naon tah Kang? Eusina perubahan nama provinsi Sunda Kecil menjadi Nusa Tenggara Timur. Jadi tahun 54 aya kene istilah Sunda Kecil teh. Kitu komo Sunda Besar mah geus leungit lah geulanya. Tapi ieu mah Sunda Kecil aya kene tahun sakitu ge. Di undang-undang deui gampang diakses ngan urang tara daek teu panasaran jalemana. Kudu nama ku urang di Korehan. Geuningan aya. Orang Nusantara ge buat teu apaleun. Bahwa manehna teh tahun 54 ngaranna eta Sunda Kecil. nya. Pahlawan eta I Gusti Ngurah Rai teh Memperjuangkan Sunda Kecil. iya, Markas Besar Umum namanya teh MBO nya DPR SK teh. Naonnya Dewan Perjuangan Republik Indonesia Sunda Kecil. Nah, wilayahna teh eta aya istilah eta teh. Nah, namun secara pengetahuannya sains, terus dina buku-buku ari kapungkurnya gambaran kehidupan masyarakatna kumaha nya kan? Urang Sunda, orang Sunda kumaha Prima? Sunda kecil, Sunda besar gitu. Pokoknya lamun ngobrol gambaran gitu, gampang parameternya. Di mana hiji tempat itu subur, kan konsep kebudayaan kata dia, pami aya kebudayaan, kunaon kebudayaan eta aya, karena aya nulak ngalakukeuna, berarti aya masyarakatna. Kunaon aya masyarakatna, berarti aya nu di dahar, gitu kan? Ada kesuburan. Kunaon aya kesuburan? Jawabannya cuma satu.
kesuburan bakal aya mun aya gunung berapi. Di wilayah urang teh kan gunung berapi hungkul. Tah lamun sagala urang geus subur, kabayang teu masyarakat tak kumaha. Geus moal aya pasea atuh. Dahar kari malak, domba kari mencit, segala rupa tos aya. Moal aya pasea, da kabeh pasea teh kan memperebutkeun kebutuhan sekunder jeung primernya. Nu ayeuna disebut kapital, duit, tah ku aya eta jadi parasea. Matak di urang mah teu aneh. Karya-karya zaman dulu gitu nya, aya candi jeung reliefna, meni estetika gitu nya. Lamun berarti itu karya seorang seniman yang punya peradaban tinggi. Bisa nyiptakeun eta teh. Ku teknologi ayeuna wae teu kaudag. Kunaon manehna bisa kitu? Cing, menciptakan sebuah harmoni, menciptakan karya karena geus eueun nu nagih hutang, eueuh debt collector. Artina kebutuhan primer jeung sekunderna geus terpenuhi. Geus kacukupan. Berarti sejahtera kapungkur. Sejahtera. Sok siji moal bisa niup suling lamun loba kene nu nagih mah kitu we. Silung we. Jadi ceprak aya duit prima jadi loba pasea teh. Apakah ieu anu di ieu Mang Cepot? Apa ieu gitu alasanna Sunda teh jadi leutik kan jadi saukur provinsi kan jadi saukur suku. Matak ya damu ke prima, matak Kang Budi mah teu butuh duit sok urangkeun kayak gede transferkeun. Kan lamun eta alasanna naon? Kang Bud? Bisa misah kitu tah. Sunda teh kunaon? Bisa jadi leutik gitu. Oh, gede gitunya, Sunda besar, Sunda kecil. Efek teh emang saukur provinsi. Terus gitu jadi suku teh. Lamun tadi kita memperhatikan dari awal, sebetulnya eta sudah cukup menjadi trigger. Trigger teh naon? Pemantik. Penyekes supaya orang-orang lain atau para ilmuwan atau anak-anak muda kaum milenial semua untuk menggali lebih dalam lagi ternyata Sunda teh lain suku di zaman baheula mah komo deui lamun urang mukana geografi. Jadi sebuah peradaban nu besar. Maka lamun pemahamanna urang geus sarua mah moal aya deui engke teh aing orang Sunda malah era kunaon da perilakuna ge teu sesuai jeung anu tadi disebutkeun. Da perilakuna pasti geus balalageun. Bener. Saromea. Nya tuh gitu kan kahiji. Tak kaduana lamun ayeuna tugas urang-urang lah ya. Ku bahasa nu tadi kasebutkeun di cross check deui bener teh cariosan si Kang Budi teh. Lamun ternyata bener gali deui tah. Supaya peradaban ieu teh hudang deui. Lain suku Sundana nya. Dari suku aya suku Sunda eta mah cek Walanda, nyong Amon, nyong Celebes, nyong Sunda, nyong Java, cek manehna jang mecahkeun urang-urang. Di teritorialkeun manehna teh aya Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur dileutikkeun deui nya. Dibere budayana ku manehna, ditulis sejarah ku manehna. Oke. Kayak urang teh jadi ego pan anjing aing orang Sunda, aing orang Amon, aing orang mana gampil dipaseakeun. Nya bener. Kade Nya bener. salah kita. Matak bener. Lain urusan rumah tangga. Paseaan wae saya teh menda. Matak Sunda teh prima sebenarnya mah leuwih kanu akhlaknya Kang Budi nya. Akhlak atuh. Perilaku matak aya keun aku paribasa geuning si eta meuni nyunda. Eueuh si eta meuni ngabatak. Nya. Eueuh. Si eta meuni Amerika hirup teh. Berarti leuwih kana perilaku nya. Tah eta perilaku. Tah apal teh perilaku. Naon tah? Apal teh peri teh nu jangan teh anu. Nya nu leutik ngapain? Aya peri laku, aya peri basa, aya peri badi, aya peri seueur. Naon peri? Hiji deui. Tah. Peri kacang nu lada weh. Tari. Apal teh ieu teh keur ilmiah. Ampun. Jadi naon teh tulikeun asana butut bangkok teh peri teh naon dia peri. Jadi lalaku anu bener eta teh tiada terperi. Cing. Naon peri teh? Prima. Tah eta teh ti tadi ge urang mah mere teh trigger. Sok guar geura. Manya kana bahasa sorangan gitu apa? Unggal poe diomongkeun ku urang, tapi urang teu ngarti naon nu diomongkeun ku urang. Allah Akbar. Alhamdulillah. Nah, ya batak ya oke. Jadi kumaha ya Kang Budi? Naon? Supaya Sunda teh ngahiji deui siga anu dicaritakeun nembe badagna teh katingali badag teh tah. Kadah aya hiji kesadaran kolektif. Apal teh? Kesadaran kolektif teh bahwa kita dari sebuah peradaban yang sama.
Maneh rek rasna naon, etnikna naon, kitu naon, kieu naon jeung urang teh sahamparan. Eueuh dongengna papaseaan. Lamun urang kita suka baca babad-babad atau naskah-naskah kuno, sebelum tahun 1300-an mah eueuh dongeng perang di urang teh. Tati 1200 ka dieu mah aya perang itu, aya perang ieu. Berarti kan aya infiltrasi. Waduh, aya masuk beuleunya. Anu teu sapagodos. Naon sapagodos teh pot euy? Sapagodos teh ieu lah. Setujuan. Tah, gitu. Anu kurang sapaham jeung urang, makanya aya perang. Tapi sebelum eta mah asa teu aya dongeng perang. Jadi mungkin disebut tadi urang berperilaku nu baik tadi teh mungkin kurang lebih sampai abad sakituan mah urang teh tentrem keneh euy. Tingali we lah abad sakituan aya nu daratang eueuh batur ka dieu. Aya meureun misalnya lamun aya. Mun sebelumna can aya gitu nya. Tapi lamun pada saat setelah abad 13 teh seueur nu sumping ka dieu pengaruhna teh naon nepi ka parasea gitu. Pasti aya nu dipaseakeun. Buat teuing ada sebuah sistem baru. Naon? Oh jadi aya barter euy. Oh jadi aya nilai mata uang, jelema teh jadikan duit. Jelema teh jadi orientasina teh lain ngarawat deui kahirupan anu ngahirupan manehna, tapi kanu materi gitu tah. Parebut tina materi. Salaki jeung pamajikan ribut gara-gara eueuh materi. Eueuh sangu. Eueuh sangu teh. Tah. Ari ieu mancingna make mak. Nya alo mah pasti kanu materi lah. Teu bisa mah sangu bisa. Bisa wae. Mana nu salah prima bener cepot. Tak kitu urang langgungna. Aduh. Itu pot euy. Jadi ulah parasea lah. Ulah naon paraseanya. Tapi menyamakan dulu persepsi tadi kesadaran kolektif teh bahwa orang aya dina hiji paparan nu sarua, peradaban nu sarua, ulah ngomongkeun masalah etnikna. Da masalah etnik mah atau ras itu sangat wajar loba pendatang da hayang milu hirup teh karena wilayah urang subur. Jadi nu datangna kulit hideung, nu datang pacampur di urang mah geus pacampur geus teu puguh getihna naon ge. Da urang ge cek dongeng mah cenah bapak teh aya turunan Inggris. Nya. Hah? Nya. Urang teh karuhun urang salah saeueuna teh Elizabeth. Walah. Aslina Nya ayeuna usaha channel jeung tas. Rei wae. Ade, ade, mulai apet ade. Amun aya lalaki anyar teh ate eta mah. Di mana ya teh akuariumna? Kalakna nyangki naon? Kang Budi nyangki naon eta? Hah? Nyangkina naon? Eta cupang. Cupang kumpai eta mah nya. Tah, Aduh. Perubahan budaya Sunda. Anu naon? Ayeuna naon tah nu katinggal ku Kang Budi? Di kapungkur ge ka ayeuna perubahanana naon tah? Berarti kieu di luar tadi dongeng climate change. Oh, iya. Pemanasan global. Tah. Jadi gara-gara ngaheam air laut naik berbeda pulau seolah-olah urang teh jadi beda jeung si itu teh. Da ayeuna mah kabates ku cai teh nya beuki jauh urang teh padahal urang teh tina hiji peradaban nu sami nu sahamparan tadi. Tah naon atuh nu ngakibatkeunna? Moal kitu memang aya nu maseakeun ieu teh. Tah ieu bahaya mah. Nu matak anu disebut penjajah zaman baheula, cek abdi mah penjajah itu muncul bukan penjajah kieu tah langsung nyarakal bedilnya. Da bangsa urang ge leuwih warani atuh. Tapi justru dengan ideologi-ideologi, pemahaman-pemahaman baru, mungkin dengan sistem jual beli nu tadi oge. Menjadikan di urang teh aya papaseaan eta materinya tentunanya maka tidinya nya sebenarnya malah naon sih duit teh atuh da kertas duit mah kaulinan monyet henteu urang ge butuh salah wae si prima tong salah wae sih teh ngerakeun mah bahasa itu ngajarkeun duit mah kaulinan monyet tapi jadi aya perubahan dina pola pikir urangna nyalira naon nu disebut pola pikir naon tah kemampuan untuk berpikir tah eta teh trigger oge sok guar grade guar kabeh ge guar gitu lamun diajarkeun terus mah juga nu ngajarkeun kena ka budak teh da budak mah leuwih jarago ayeuna mah milenialis wah milari info teh leuwih harebat urang mah nganteur hungkul Allah ieu mah alo jadi penasaran deui Bang Cepot ari kapungkur ieu nya kumaha keur masih Sundalen eta ai bahasana
Naonnya? Bahasa mah pasti beda-beda. Sesuai dengan ciptaan etniknya tadi non produk wilayah aranjeuna teritorialna atau budayana. Kan disebut etnik atau ras tadinya. Etnik itu identitas itu aya 3. Kahiji anjeunna kedah aya teritorial daerahna. Kadua manehna kudu aya bahasana. Katilu aya jelemana aya nu nyicinganna. Siga ayeuna orang mana? Bandung aya tempatna aya. Jelemana aya, bahasana aya. Disebut teh bahasa Sunda Priangan. Urang ke Cianjur. Cianjur aya jalmina aya, teritorialna aya, bahasana naon? Sunda. Pas didengekeun. Nah, bedanya. Beda kan bahasa Sundana Cianjur jeung nu Bandung ya. Jeung Purwakarta jeung. Nah, eta anu disebat etnik eta teh. Salah satu faktor etnik teh adalah penentuna bahasa. Lamun beda mah beda. Tika pungkurna ge urang mah geus bareda. Jadi ulah jadi diseragamkan gitu nya. Tapi ada kesamaan unsur kata. Misal di Jawa Tengah mah watu, di Jawa Barat mah batu, di Sumatera mah atu, di Inggris mah setun. Barang nama eta maksudna gitu. Beda unggul bahasa gitu. Teu naon ari beda. Itu batu, setun. Lain model tadi, tapi nami mah Sunda anggar tetep benten-benten etnis ge. Ya dina hiji peradaban nu sami, kan paparana Sunda tadi ge gitu. Ari masalah bahasana benten mah benten saalit da. Salaresna mah lebih banyak persamaana ngan urang teu sadar. Sok bahasa Bali na hampura naon? Hampura. Aduh, hampedu gitu naon. Nyampura sarua. Oh, hampir aya kesamaan. Bahasa Jawa Tengah misalnya atau bahasa Sumatera pasti selalu aya kesamaan, tapi cara pronunciation. Dialektika, pengucapan benten-benten. Kunaon benten? Kumaha parab. Ya sok. Ya. Gitu. Sanes kumaha nu ngajarkeunna parab teh adalah naon nu didangu ku anjeunna. Pasti engke diucapkeun lagi kitu. Urang kalih abdi, orang Sunda. Tapi lamun dititah ngomong ayeuna berat, cek manehna berat. Cek manehna teh kitu. Nah bisa gitu. Udah diajarkan lafal Inggris ku guruna. Tapi lain nyarahkeun guruna. Urang nyalahkeun berarti urang nu jarang komunikasi si ieu leuwih ngadenge nya burut. Burut. Kela asa wawuh itu bahasa. Asa wawuh naon? Cepat naon gitu. Ya kamari, cenah kamari, cek manehna teh. Kieu ngomong R-na teh gitu. Kumaha nu ngajarkeun anu katampi ku panca indra ku anjeunna itu. Tah teras kemudi ya aya pertaroseun. Aya situs peradaban anu paling kolot di Jawa Barat anu tiasa kauningan ti zaman Sundalen. Tah, halus bae pertanyaanna cepat. Penelitian ieu teh salaresna 2010 teh tos diketok Palu. Anu ku urang dikenal Gunung Padang. Oh, Gunung Padang. Eta. Gunung Padang Cianjur. Mun, eta teh kan tos ku arkeolog oge dunia, tos disebatkeun ieu teh peradaban tertua tina bukti artefak. Nu janten masalah mah nah si teu kapublikasi. Nya, da ku urangna ge buat teuing diantep. Ku urangna ge teu direuwah-reuwah tuh, bangga gitu nya, urang bangga kene ningali Mesir. Nah, lalu kedua, karena penelitina jarang. Kunaon urang leuwih apal kene ka Seping anu di Mesir piramid karena penelitianna seueur dipublikasikeun we terus. Coba lamun ku urang ge diangkat lah nya sanes nyalahkeun pamarentahna ku urang-urang we ya mah. Diangkat we boh drek dina kaos dina naon Gunung Padang terus we sehingga orang jadi apal gitu. Nu terakhir nu katiluna penelitianna ku para akademisi harusnya diperbanyak agar lebih bisa diakui ku wilayah akademi. Eta padahal dinyatakeun mah atos eta teh. Jadi memulai ku urang nanya. Tah, urang tugasna kantun ngamule-mule. Ngamule. Eta gitu unggul. Mun kitu wae. Iya Mang Cepot, alo mah masih inget pas zaman sekolah ke SMA kan amang ka Gunung Padang. Ya. Pernah. Kungsi gitu. Kungsi. Tah. Nya eta barala kapungkeun. Tah, ieu teh tos diperbaiki. Jadi resepna teh pot euy ka Gunung Padang mah nya pas urang datang teh tangga teh natak nya kan ayeuna mah aya beusina nya da zaman harita mah ritual teh ngos
sasajen mawa itu coba aduh tangga pas geus nepi luhur nah aya air eking aduh geus kesangan urang teh aya jalan motor ka tukang ada ojek dah dari itu bilang eta teh naik Gunung Padang teh ada warlock aya panas di hot-hotnya di luhur aya air eking wah Mang Cepot acan ka ditu pukung sih ka ditu ada aya rendang harita mah abdi teh naon kan warteg wae sih mah oh Padang dia geng rumah makan Pak Adang siapa berarti kudu aya triggerna eta jadi sebenarnya mah informasi zaman sekarang itu kan banyak di teh medsos Google apapun lah media informasi zaman lainnya itu banyak dan itu sebetulnya menarik mun digali ku urang sebagai kaum milenialis nu spiritna masih tinggi pemikiranna masih cerah belum terdogma atau terdoktrin oleh keilmuan lain lah gitunya itu masih banyak kemungkinan buat kaum milenial ini untuk mengangkat kembali peradaban kita urang moal ngomong suku Sunda lah bisa disangkana bangsa Sunda teh anu alitnya bukan tapi peradaban Nusantara yang dulunya memang dikenal sebagai wilayah Sundaland gitu kan lamun urang geus diaku ku peradaban batur mah hayang disebut peradaban tinggi ge nepi ka dijieun ngahaja coba lamun urang buka dina Google-nya kan aya eta peninggalan di Inggris tah nu disebut Stonehenge eta teh atuh sebagai bukti peradaban Aiteun teh 3 tahun yang lalu dikaluarkeun foto-foto pembuatanna hitam putih geuning geuning kapan lamun batur mah nepi ka yang disebut peradaban tinggi teh nepi ka nyieun tah tuh Mang Cepot berarti urang mah kudu bersyukur aya peradaban bener ini urang mah nunggu sekolot iya aya ceurik parigi ga tinggal itu aduh lo kunaon Ahmad Dhani ya tulungan Pot aduh sedih mamang teh Pot sedih tapi kan penyahout ceritana sedih kumaha pokoknya mah sedih lo aduh kunaon Ahmad Dhani iya Pot budak teh kan puasana teh tamat Pot tuluy sahur ayeuna teh hayang dahar jeung hayam crispy tuluy teu boga duit jadi rek ngajual ieu tah sepatu tah disegel keneh tapi second kumaha disegel tapi second atunya second we tapi disegel keneh tah jadi ngajak gelut lo ngajak nganjuk lo tak beli lo tak bapak iya tuh sok icalan naon sepatu bonusna tanya kaos kaki bonusna sabaraha we 2,5 juta we yang beli ayam crispy maknya sepatu 2 juta daripada ngajual eta mending eta alus batu ali geus aya seteran tuh kali apa punten ieu mah Pak keur sedih tong dihareuyan Pak sedih Pak tah dulu atuh da aja kalau uang segitu mah segitu banyak alo mah gak megang yang megang mah cepopon teh saha Hei, eta keuangan tidak di bis kota wae main dagang-dagang di dia. ini bagian keuangan ceu hiji-hijina nu bisa diminta tulung teh ngan ieu we alo si ganteng kalem teh Nganggap sepi. Kade geus daker kieu mah alo geus sarua tulunganeun ieu teh kasaha teh ieu teh geus ka dieu. nu ka Cepopon aya Hayang naon tadi meuli naon? hayang meuli hayam crispy Ayeuna. Nya ayo. oh kalau eta mah janten urusana Cepopon Kang Budi enak mending urang ngopi deui pasti nikmat jak
ngopi dulu biar greget. Gubruker, yo ngopi gajah. Di urang aya pertempuran atau perpecahan antar suku. Cek orang Sunda mah roromeheun. Jarum coklat saat